Di kumaha mang cek adi aing? Jadi nahan-nahan atuh da asup angin ini mah. Cek eta bae. Aing kumaha sia mun ayeuna naon kok aing sia dicetot tadi lho. Bawa we ka dokter pariksa atuh. Mangcek. Adi aing hek kumaha tanggung jawabna sok. Cek saha lu? Cek saha sia teh? Aing teh mihape teh sebagai geus dianggap dulur ku aing teh. Kata siapa reuneuh mah doyok? Cek dokter. Teh kiraan pisan adi aing direuneuhan atuh. Oke, kumaha nya nak? Baru ge diajak makan-makan 2 kali badoyok masa reuneuh. Aing cek. Iya geus aing tanggung jawab ku aing dikawin. Ku aing dikawin. Aing pamajikan sia kumaha nu di Arab? Kumaha tuh nya? Da ongko dek kanan ku aki-aki atuh. Tengah aja. Udah dikawin we. Tengah aja, tengah aja, sia teh tengah aja. Tanggung jawab kawin we. Geus di teuing aing gablek adi ipar aki-aki rabik. Aing sok ganteng sebut aki-aki. Goblok.